Allahumma sholli wa sallim wa barik. Meskipun mengucapkan salawat sareng salam orang kenging pahala anu sangat besar. Meskipun orang ucapkan salawat sareng salam kenging kemuliaan anu sangat tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tetapi ketuntasannya tidak sampai di situ. Jadi orang kedah nuntaskeun henteu cukup maca sholawat sareng salam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kedah nuntaskeun kumaha hoyong teu diangkeun ku Allah sebagai hamba-Nya, hoyong teu disyafaatkeun ku Rasulullah, hoyong teu dimuliakeun ku Allah, hoyong teu diagungkeun ku Allah. Maka kuncina saur Allah Subhanahu wa taala, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ketika Allah nyauran ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad kekasihku, tolong engkau sampaikan, tolong engkau publikasikan kepada seluruh manusia dan bangsa jin seluas-luasnya, dari suku apapun itu, dari ras manapun itu, apa yang perlu dipublikasikan oleh Allah kepada Rasulullah dan Rasulullah mempublikasikan kepada umat. Kalau seandainya umat manusia yang beriman, bangsa jin yang beriman, mengaku cinta kepada Allah, mengaku rindu kepada Allah, mengaku ingin diakui oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kuncinya fattabi'uni, mengikuti segala gerak-gerik yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lamun seumpamana tiasa nyontoh gerak sareng gerikna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seluruhna, maka hiji hal anu dipasihkeun ku Allah, anu mana ieu hal panandingi dunya jeung eusina. Naon eta?
yuhibbukumullah, kalian akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah mungkin? Mungkin. Apakah bisa? Bisa. Kalau seseorang hamba sudah mendapatkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala, maka dunia dia akan diberikan ketenangan, akan diberikan kebahagiaan. Kubur dia akan selamat. Syiratul mustaqim, dia akan bisa melewati syiratul mustaqim dengan benar. Surga sudah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka momentum peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ieu kumaha carana bisa nyontoh gerak sareng gerik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang ambil dua heula. Hiji, diutusna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia pikir menyempurnakan akhlak. Innama bu'istu liutami makarimal akhlak, memperbaiki akhlak dengan akhlak. Lalu kepada siapa kita perlu berakhlak? Yang pertama adalah kepada Allah, yang kedua dengan sesama manusia. 13 tahun Rasul berjuang di kota Mekah untuk membina akhlak, untuk membebaskan manusia daripada kebodohan. 13 tahun perjuangan yang dilakukan oleh Rasulullah di kota Mekah hanya semata-mata untuk meninggikan akhlakul karimah. Ketika dicaci maki oleh kafir Quraisy, ketika hampir dibunuh oleh kafir Quraisy, ketika diludahi oleh kafir Quraisy, Rasul tetap mempertahankan, memperbaiki umat pada saat itu agar berakhlak. Yang pertama adalah berakhlak kepada Allah. Bagaimana berakhlak kepada Allah? Satu, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, nunggalkeun Allah Subhanahu wa taala dina manahna, dina lisana, dina pikirna, dina gerak jeung aktivitasna, tunggal ka Allah Subhanahu wa taala, teu semata-mata ngalengkah lamun teu nyuhunkeun ridha Allah. Dan semata-mata hirup lamun teu hayang ka Allah. Dan teu semata-mata ayeuna ibadah kudu pujuna Allah. Teu aya sembaheun kecuali Allah. Minta ka Allah, dipasihan ku Allah, berserah diri ka Allah. Apapun kegiatan dan aktivitas yang dilakukan semata-mata tujuanna dina manahna manunggal ka Allah Subhanahu wa taala. Ngarasa ditetep, ngarasa ditingali, ngarasa didangu, ngarasa diawaskeun ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga timbul sieun dina hatena, sieun naon, sieun kalengitan rahmat Allah, sieun kalengitan maghfirah Allah, sieun teu diaku ku Allah, sieun ayeuna pulang di alam dunia ka mana karep kulayaban, sieun teu diakui status kehambaan aku Allah Subhanahu wa taala, sehingga hate anu dipinuhan ku eta manunggal ka Allah Subhanahu wa taala, makrifat ka Allah Subhanahu wa taala, ngagerakeun dimulai lisan sampai ka ujung ieu supaya taat terus-terusan ka Allah, supaya teu eureun ngalengkah ka Allah Subhanahu wa taala, ngejauhan midua ka Allah Subhanahu wa taala. Ari mentana ka Allah, datangna ka Mbah. Aya kitu. Aya kitu. Mentana ka Allah, datangna ka Mbah gitu ya. Itu masuk ka tore kumaha diaku ku Allah Subhanahu wa taala. Kuncina aya dina ieu tah, dina manah urangna tujuanna ka mana ieu hirup teh? Tujuan ka mana? Kana dunya leuheung lamun meunang. Dunia nu diudag-udag ku urang leuheung lamun beunang ku urang, lamun teu beunang stres nu aya.
lamun tujuan ka Allah, oh Allah teh ridho abdi dipasihan dina kaayaan kieu teh. Duh mangga Gusti, abdi nyanggakeun hirup sanesnu abdi, umur sanesnu abdi, rezeki sanesnu abdi. Abdi mampu dipasihan ku Gusti, mudah-mudahan tina paparin ti Gusti aya ridho pikeun abdi anu matak nyelametkeun abdi dunya jeung akhiratna. Maka akhlak ka Allah timbulkeun, mengesakeun Gusti Allah Subhanahu wa taala, nunggalkeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teu aya nu disembah, teu aya nu dipenta, teu aya nu disujudan kecuali Allah. Yuwunkeun ka Allah, ulah datang ka entah bahaya bener. Maka hiji akhlak ka Allah. Contoh ku urang bagaimana kedekatan Rasulullah ka Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana ayeuna cintana Rasulullah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta tos dijamin surgana. Urang aya jaminan surga teh? Insyaallah saya husnuzannya saya sangka ka Allah Subhanahu wa taala. Cik di kubur urang bisa selamat henteu? Insyaallah. Di Siratal Mustaqim bisa selamat henteu? Insyaallah. Mudah-mudahan can aya jaminan pikeun urang. Tapi lengkahna loba kapengaruhan ke tipu daya dunia. Lengkahna loba kapengaruhan ku tipu daya dunia sehingga mopohokeun kana boga dunia jeung kanu ngajarkeun bisa menang dunia. Mengajarkeun bisa menang dunia saha? Kanjeng Rasul mengajarkan supaya bisa menang dunia, kenikmatan dunia dipasihkan. Saha mengajarkan anak wirid di saha ini Rasul di guru urang sampai sanad keilmuan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti sadaya didikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ku urang perlu diterapkeun. Paham? Maka dua, akhlak kasaha atuh? Akhlak kasesama manusia. Kumaha carana berakhlak kanu saluhureun, kumaha berakhlak kanu sahandapeun, kumaha berakhlak ka ayeuna hatta hewan, ka tumbuh-tumbuhan, ka ciptaan Allah anu lain diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya bisa menang kasih sayang jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala, supaya pulang di alam dunia teh dikuburna pinuh ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, bakal pikeun urang sadayana anu perlu ku urang aplikasikeun. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaurkeun bahwa ketika berkumpul dengan para sahabatna, Rasulullah nyaurkeun bahwa Allah nyaurkeun ka kaula, barang siapa yang ingin duduk di surganya Allah Subhanahu wa taala, yang ingin masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, tetapi dia tidak pernah duduk di surga dunianya Allah Subhanahu wa taala, maka mustahil untuk masuk ke surganya Allah. Maka harus duduk dulu di surganya dunia Allah Subhanahu wa taala. Maka disebutlah baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Tetapi pengertian daripada baiti jannati ini banyak yang salah kaprah. Bukan digarisbawahi dengan rumah mewah, perabotan mewah, peralatan rumahna mewah, harta itu di dia, kasurna mewah, kursina mewah. Bukan kemewahan baiti jannati itu. Kalau baiti jannati definisinya adalah kemewahan, cik dina sejarah di rumah Rasul aya barang-barang mewah teu aya. Cenah dapur nyaman, tidur harus nyaman, cenah
Marah cina ayeuna ibadah oge nya nyaman eta mah cek urang. Baiti jannati mah hilaqul zikri wa majalisul ilmi. Di mana di setiap rumah dijadikan hilaqul zikri, kumpulan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, rumah na gedong tapi jauh tina eling ka Allah, eta lain baiti jannati. Rumah na biasa-biasa wae tapi eling ka Allah beurang jeung peuting, maka masuk kategori eta. Wa khilafuz zikri wa majalisul ilmi, khilafuz zikri wa majalisul ilmi. Nu kadua nyaeta tempat pengkajian ilmu Allah dan ilmu Rasulullah. Maka kumpul mah di dieu urang sadaya dina raraga mukakeun kunci surga. Kunci surga nyata ke Allah Subhanahu wa taala, salah satuna ngumpulna urang di tempat-tempatan di nararaga calik di surga dunia na Allah. Itu surga dunia na Allah Subhanahu wa taala. Maka bawa pulang ke rumah, terapkeun di rumah, oh baiti jannati teh ternyata eusina tempat anu dipake eling ka Allah, tempat anu dipake zikir ka Allah Subhanahu wa taala, jeung tempat pengkajian ilmu Allah dan ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ieu masuk logika rek kumaha ayeuna urang uninga ka Allah lamun teu zikir jeung eling ka Allah. Rek kumaha ayeuna Allah ku urang sadaya disuhunkeun kasalamatan ka Allah Subhanahu wa taala tanpa disebutkan nama Allah. Dzikir pun masih dibatasi, wirid pun masih dibatasi. Kadang eling, kadang henteu. Lamun aya pamentana eling, lamun teu aya teu eling saha eta? Conah lain. Conah. Maka PR bikin orang. Oh, berarti lamun orang hayang calik di surga dunia, surga Allah Subhanahu wa taala, orang kudu ngajadikeun setiap rumah orang sebagai surga dunia na Allah. Hiji kumpulan zikir anu ngadeukkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kaduana tempat pengkajian ilmu Allah. Jika orang tiasa kenal Rasul, tiasa kenal Allah tanpa mengkaji kenal tuh. Tanpa ngaji bakal kenal itu, bakal uningah itu. Berarti ku aya ngaji ngadeukeutkeun jeung ngenalkeun urang ka Allah sareng ka Rasul. Allah. Maka lamun ketika di rumah dijadikan tempat pengajian, dibuka pengajian, dijadikan tempat dzikir penghunina areling dzikir ke Allah Subhanahu wa taala, berarti sami jeung ngabangun surga dunia na Allah Subhanahu wa taala. Maka satu keluarga tersebut, satu riungan tersebut, satu kumpulan tersebut insya Allah akan didudukan di surga na Allah Subhanahu wa taala. Siap menjadi setiap rumah baiti jannati? Siap. Modalnya dua, tengah modal memerlukan modal jutaan, puluhan jutanya. Bismillah pun jadi abdi mu ustaz biasana bismillahirrahmanirrahim mungkul bisa jadi asal hatena banten kan Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua dijadikan tempat pengkajian ilmu Allah sareng ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kriteria orang-orang yang menjadikan baiti jannati tersebut insya Allah akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan bisa melalui dengan sholawat, bisa melalui dengan zikir, tempat sholawat bisa ngajadikeun cahaya di kubur, bisa nyebrangkeun ke siratal mustaqim, bisa nyebrangkeun masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aksiru minas salati alayya fa innahu
nurun fil qabri wa nurun 'ala sirati wa nurun fil jannah. Sesungguhnya saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksiru lobakeun maca shalawat ka kami, lobakeun maca shalawat sareng salam ka kami, alayya ka kami, fa innahu maka saestuna eta shalawat nu dibaca ku araranjeun, salam nu dibaca ku araranjeun ka kami nyaeta nurun fil qabri, jadi cahaya di alam kubur, bakal jadi terang benerang, bakal jadi cahaya ketika orang kapoekan di alam kubur, bakal jadi pitulung ketika orang disiksa komunkar sareng nakir ketika poek dikubur gitu. Maka cenah ieu ketika hirupna pernah macakeun sholawat jeung salam ka Kanjeng Rasul, sok sanajan ayeuna hitunganna cuman 10 cuman 100 tapi bener macana hatena ruhna nyaeta hirup pikeun ngagungkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dina poe eta dina saat eta siksa kubur eureun jeung caang kuburna. Ketika ngabring nyebrang ke siratal mustaqim kulantaran wasilahna sering macakeun shalawat ka Rasul, sering ngagungkeun Rasul, sering ngucapkeun salam ka Rasul, maka salamet nyebrang di siratal mustaqimna karena menunjukkan rasa cinta ketika hirup di alam dunia na ka Rasul. Jadi penentuannya di kehidupan ayeuna anu nangtukeun kubur, barzakh, kubur, terus ayeuna mizan, hisab, siratal mustaqim ditangtukeun kumaha ayeuna urang bersikap ka Allah jeung ka Rasul. Maka ngadatangkeun cahaya nyebrangna bakal bisa. Terus wa nurun bil jannah, jeung ngajadikeun cahaya di surgana Allah Subhanahu wa taala. Surgana pun akan surga yang sangat tinggi derajatnya, bisa berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan peringatan Maulid Nabi, urang introspeksi. Tadi saur pribalus di awal maulud mah bisa diayakeun iraha wae oge, wajib hukumna ngagungkeun mauludan rek di rumah rek dimanapun silahkan, rek maca barzanji mediana rek sholawatan, rek ayeuna medar kisah-kisah Nabi, rek ngondang ustadna ka rumah pun silahkan. Tetapi lamun disebut maulid nyata hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon fungsina urang ngayakeun maulud? Kuduna ngayakeun maulud dina saban-saban waktu, dina saban-saban poe, tah eta teh jawabanna supaya urang meunang pitulung di kubur, terus di siratal mustaqim, terus bisa babarengan jeung Kanjeng Rasul di surgana Allah Subhanahu wa taala. Maka harus jeung wajib dikejar. Siap ngejarna? Siap ngejarna? Kedah siap. Namun hayang diakun teh cik ibu lamun hiji mangsa bapana keur ulin kanu lain, datang ibu kadinya ulin ka tetangga ka saha, ketika ulin teh ditaros kuno ayeuna diulinan ku bapakna teh, ari ieu saha eta ka ibu teh, ari ieu saha teuing terkenal nyeri hati teh ku salah teh kitu teh. Nyeri teh bakal jadi kolang seran moal nyeri, tah bayangkeun urang ngabring ka ditu ketika di padang mahsyar, ketika ayeuna proses syafaat, ketika orang rek ngaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang teu dipalire-palire acan, orang dicuekeun ku Rasulullah. Ai di dunia mah ngakuna umatna, kulantaran ngaku we hungkul teu diaplikasikeun pengakuanana dina kahirupanana.
Akhlakna jauh, berakhlak ke Allah pun jauh, apalagi akhlak sesama manusia. Nerapkan ayat nak dicontohkan ku Rasulullah pun sangat sedikit. Maka ketika ngabring proses itu, orang di hari-hari pun bakanya itu nyeri, lebih nyeri daripada tadi dicontohkan ketika ditanya ku tetangga, jadi aku kusalaki. Eta mah di dunia hukum nyerina bisa kaubaran, tapi walaupun ketika orang jadi aku ku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka nyerina eta moal biasa keubaran bisa ngaragrekeun urang kana derajat anu paling hina neraka Allah Subhanahu wa taala. Hoyong. Maka perbaiki. Jadi maulud adakan setiap hari, setiap saat, di rumah masing-masing, di tempat manapun, agungkeun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Urang simpulkeun cariyosanana hiji, urang ngayakeun maulid Nabi, ngayakeun peringatan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku dilahirkeunana. Lamun kalimahna maulid berarti peringatan hari kelahiran Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamun nyarioskeun maulud berarti maulud teh sosok anu dilahirkan jeung diutus jeung nu mulya nu dimulyakeun. Maka maulud laksanakeun unggal poe, agungkeun Rasulullah unggal poe lamun hayang diaku umat ku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus bekal ke urang sebagai modal perjuangan kehidupan urang nyata salah satuna nyata contoh akhlak ka Allah sareng ka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nu kadua timbulkeun baiti jannati di rumah masing-masing, deketan baiti jannati anu mana makna baiti jannati tersebut adalah hilaqul zikri, kumpulan zikir ka Allah sareng wa majalisul ilmi, nyata tempat pengkajian ilmu Allah bagi ilmu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insyaallah diaku, insyaallah dimul ya ke, insyaallah disyafaatan lamun diterapkeun eta. Jadi kudu aya hasil. Ulah mauludan unggal tahun tapi hasilna kitu jeung kitu, akhlakna teu dilaraskeun. Tadi agungkeun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka harus ada perbaikan dari setiap peringatan supaya menimbulkan kualitas ibadah anu sae jeung urang kagolong sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Segitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaat sareng berkahna khususna pikeun peribados umum napikeun urang sadaya. Mudah-mudahan urang tiasa ngabri ke surgana Allah Subhanahu wa taala. Sapunten dina segala rupi kalapatrana, mudah-mudahan ageng hapunten kanggo pribados. Segitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.